sok mas teh hayang ngadu sarita naon lalakonkeun atuh padinya. Tah ieu Mang Li urang teh boga cerita Kang Juma ya teh. Adi ieu mah euy rada-rada porno setik. Iya ya teh asal usul gagablegan kuda. Kuda jeung gagablegan entok. Entok lain anu ngiyang-ngiyang itu lang lebar teh. Gitu tah. Bebek mun bahasa. Bebek kudanya teh. Ya baheula ieu teh ceritana ieu teh nya euy ge ceritana ieu teh. Jadi hapura lamun salah mah da ngaran ge cerita meureun teh nya ieu mah diambil positifna we kata cerita teh gitu. Baheula kan eta teh jamanna Nabi Nuh. Baheula ieu teh. Kan kaumna teh dititah naik kana prau. Baheula teh kaumna teh da kabanjiran. Heeh. Kita teh jeung kewan-kewan sadayana ka. Anu basanan anu nurut anu daek. Gitu kan eta teh sakabeh teu kabeh daek eta ge. Anu munga. Anu menungsa mah ari kewan alhamdulillah daek kabeh kewan mah. Naik ka teh pokona diamankeun we pokona mah. Tah. Kan ceritana teh eta teh dipisahkeun. Gegaduana si kewan teh. Model gajah pisahkeun kana kota eta teh. Dicanakan heula. Cerita ieu teh cerita ieu teh nya. Deunya ana mah sa jauh tinggalan sebenarnya teh itu maknya tadi kan dari mautnya tadi mah cerita iya mah jadi arah dari keunteung lah penting-penting dia mah orang ngobrol we gitu mah dan naon-naon cerita mah sok aya positif nah aya manfaat aja gitu tak si gagablegan gajah teh bang di pisahkeun kana kota si kuda pisahkeun kana dihiji-hijikeun dibruskeun tak syarat kanggo naik ka eta tah itu tah nepi ka entok bebek naon-naon asup bae kadinya teh segala macam kewan. Tah etana teh dilaanan heula. Kabeh eta teh anu kewan anu asup kana prau teh. Parabotna teh ari manungsa mah teu manungsa mah. Itu manungsa mah teu ieu mah ngobrolkeun kewan. Kewan tuh heuh. Tah asup tah kejadian we eta teh anu air bah teh hujan tapos berapa wae teh jadi banjir gitu kan. Terjadi ka bawa wae eta nu umatna anu taat beureun. Kewan-kewan kabeh nepi ka sabrak eta sabrak wae eta mah bulan meureun dina prau teh nepi ka surut deui. Tah, pas geus aman di tanah teh. Kalis pada kaluar eta teh bade keluar-keluarkeun si kewan teh dina parahu teh. Dina prahu teh gitu wah. Bisa keur eta nu kegebegana teh nya siapkan bagi dirinya tak? Nah gitu kan si tanah ada kewan teh yang merentenya gitu kan yang gak sabrapo di naprau meren yang gak kusel geskio bahasa nama yang lepas meren bahasa nate tak gitu tak jadi cerita cocok eta ayo nama pandan nyandak we nyerang kewan cina eta teh gegebukan teh parabot teh cina tak kapal kuda tuh kuda kan pak cepetan lompat lain Kuda, pengolahan dan pengolahan teh. Karena kotak. Karena kotak teh. Kan nyokot bang gede nak si kuda mah. Kau bayangin tak tekan ayu nak. Kamu dinya pernah ninggal mah. Gede. Dah kabelkan kuda. Kuda teh. Kuda teh. Kali karang ada yang model. Cak ada teh singa. Macan. Karena gancang. Kalinya pada nyokok teh kabeh tah kitu. Kana kotak. Kana kotak eta kan. Kan eueuh kana ngalakeun gagablegan teh si kuda. Da panggolana teh si kuda. Macan mun rada leutik meureun. Rada boyot lah bang. Kitu meureun tah. Gajah mun rada leutik meureun. Pang nyaan apa karunya na teh. Entok. Bebek. Bebek entok eta teh nu mecat teh kieu teh. Karana lamun di dieu. Entok. Etoknya homer jalana boro-boro kecepatan sabrak kilometer per jam eta entok. Itu tapi karena pergi alhamdulillah kan dapat kota si entok teh. Kebagian. Eta kebagian teh bang dikan bener di pangandapna meureun. Kan apa meureun? Kan ciri ayeuna eta babagadugan si entok. Parabotna apa tuh? Leutik. Ya leutik teh bae mekel. Heeh. Eta teh. Ya enggak sepan akhirna barang kagen teh yang nerimakeun
perabot entok nak gitu. Eta teh asal usul cenah ya teh cerita eta. Asal usul baheula na naha eta teh perabot budak gede entok meureun kitu eta cerita. Ieu mah teh kada cerita mang. Eta teh tapi dipikir-pikir teh oh. Memang lah dia teh ayahnya eta teh. Hapura dulu, hapura euy. Sebatas cerita aja.